Rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Para sepuh miwah sareng sadayana hormaten simkuring. Alhamdulillah dina ieu siang urang sadayana tiasa kempel riung mumpulung dina raraga ibadah nu kasabaraha kali ngeten. Margi nama ya teh disaurkeun ieu teh nu katilu jeung hebat. Laras katilu ngaos teh. Buah nu kaopat. Para sepuh miwah sadayana sate acan simkuring ngadugikeun materi menten urang duakeun heula ka hiji menten nya. Ka ieu teh saur pun bapak tipe waktu ngobrol teh kapi emang tiasa jeung kapi ua tiasa simkuring teh gitu duka ua emang wae kitu nyebatna tapi emang ua jantan di jalur pun biang sang jalur pun bapak jeung kitu kitu teh benten jeung gitu tapi sering nu nyebut simkuring teh emang mang Kamal sapungkur teh kahiji benten urang dua teunnya kahiji tasyakurna keluarga Mang Kamal almarhum mudah-mudahan ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Anu kadua menten anu bade ditikahkeun insyaallah Ahan Payun ya cing lancar tur tina kanan aya dina panang payungan Allah Subhanahu wa taala turta dipaparin gitu, kesempatan bikin ngawina, ngawangun rumah tangga anu barokah, sakinah, mawadah, rohmah, tur barokah. Oke, selajengna emut ka pun paman bener Mang Kamal terakhir satu acan ngantunkeun teh ketol pisan di masjid gitu nya sesarengan maghrib isya subuh teh gitu. Tah urang duakeun anjeunna tos mayunan urang sadayana mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala ditempatkeun dina tempat anu sae mangga Allah serta dipaparinan ka nikmatan. Mudah-mudahan turunan anjeunna ku Allah Subhanahu wa taala digampilkeun karena kasolehan. Amin ya rabbal alamin. Para sepuh miwah sareng sadayana tuang teraos tapi upami tuang teras-terasan sanes saraos sebel teh eungap ngaos teh supanget mun ngaos teras-terasan katilu ah kabayang sebelna ka simkuring kana mah kapalae mah teh ya, langsung ka bumi gitu kan ieu teh ari teu ngaos gitu asa piraku kitu teh leres teh leres tentunya oh berarti sawangan simkuring leres gitu nya. Mangga bir bade mulih mah. Oh kadua, oh kadua. Lah anu katilu anu kadua ieu teh. Lah wios lah. Mualami betanya simkuring duit ka jam 12 langkung sagede ku wios. Para sepuh miwas sadayana nungku simkuring didugikeun moal masalah khusus masalah nikah rupina nya. Engke eta mah dina khutbah nikah khusus. Simkuring didugikeun mah nyata urang ngabahas yang harupan hirup naha bet ngabahas eta margi nu dipayunan ku simkuring harirup kene. Ya, jadi urang ngabahas masalah hirup poe kitu nya. Para sepuh miwah sadayana hirup mah unik kitu nya. Unik sakapeung senang kitu nya, sakapeung gumira. Laras laras susah mah jarang sok susah mah jarang sakapeung senang sakapeung gumira sedih nam ah jarang jarang sok mangga banding banding sehat we sareng gering sering mana sakapeung sehat sakapeung jag-jag ban gitu gering no wiraha we kitu dina sakalieun gitu tah kitu nya hirup mah pinuh ku kasenangan ngan kasenangan hirup sigana teu aya hartosna mun teu diteraskeun ku senang di akhirat gitu.
pan hirup masa kedap ya. Sok sanaos saratus tahun hirup gitu nya ayeuna disebut langka atau teh nu yuswa saratus tahun teh, tapi saratus tahun teh dibandingkan jeung akhirat mah teu aya bandinganana, sesah diukurna gitu dibandingkan sareng akhirat. Tah urang hirup di dunya supados kasenangan urang teh engke parat dugi ka akhirat, mangka Rasulullah SAW diutus ka Allah. Jadi diutusna Rasul teh ieu teh keur nyenangkeun urang di dunya nepkeun ka akhirat. Da mun sakadar senang di dunya mah teu kedah nganggo Rasul. Ya leres teh. Teu kedah nganggo ajaran Islam, senang di dunya mah asal kacumponan we kahayang. Gitu. Di dunya mah nu jahat senang, nu teu jahat senang, di dunya mah kitu seseueurna. Aya sedih ngan saliwat-saliwat. Para sepuh miwah sarsideuna ngan kasenangan nu seueur nu ka arab kaalaman ku urang teh sakapeung gitu ku gorengna mental urang. Jadi ku gorengna ta garis bawahi, gorengna mental urang. Sakapeung aya jalma nu ngarasa hirup teh pinuh ka susah. Sok aya teh. Tapi moal aya di Cibiuk mah nya. Jadi hirup teh asa susah jeung susah we. Sok aya teh nu ngarasa kitu. Nepkeun ka aya nu frustasi jeung sajabana. Padahal mun diukur mah da kitu nya dibanding-banding Allah mah seueur keneh maparin kasenangan. Jadi kasusah mah aya ngan teu seueur. Leres teu seueur Ibu? Tama seueur. Seueur teu. Ah, senang we. Da susah nak hirup teh mun hate urang teu luyu eta masalahna mah. Ameh gampil mah conto ku tuangeun. Nah betuangan wae kasim kuring aya nu ngawartosan pun bojo sok ngabahas wae tuangan cina Pak Deni mah cina leres kasim kuring resep tuang. Dah contoh ku tuangan nikmat na nu dipaparin ku Allah ka urang sanes dina fisik tuangan sanes mun dina fisik tuangan mah panginten nu mahal nikmat nu teu mahal mah teu nikmat beukit murah beki teu nikmat. Tapi karaos ku urang kanyataanana. Dina kondisi urang keur senang mah keur senang jag-jag waringkas sanajan tuangeun teh ala kadarna. Naon tuangeun nu mirah? Rencangna asin. Asin naon nu mirah? Tong jamar roti. Hah? Ah, di kulon mah peda curuk ari di dieu naon? Peda buleut. Tapi teu buleut pada curuk leuheung mun utuh keneh tinggal huluna biasa janten teh sim kuring ngalaman neda teh sanguna sanes sangu haneut di wangsul ti sakola teh kapungkur sangu tos tiis mukakeun rencangna leuh aya hulu peda buleut di katapang mah peda manyun disebutna teh duka pedana nu manyun teh duka jalma nu ngagaleuna teh ulah aneh upami ka katapang kaleuweung kaleng eta teh sanes peda buleud atawa peda curug sanes peda manyun ya. Tah nalika neda kondisi kitu sangu poe sareng kulu peda nuju di paparina nikmat ku Allah mah nikmat leres teu nah kitu. Jadi seueur keneh kanikmatan. Tapi ya kang ocep depannya dina rumah tangga gitu seueur kanikmatan. Lamun ku urang gitu hatena luyu diluyukeun jeung ajaran Allah pinuh teteh ku kanikmatan. Tapi lamun hate teu luyu teu diluyukeun jeung ajaran ti Allah maka bisa jadi bakal ngarasa rea kasusah gitu. Bakal rea kasusah. Urang mah kieunya sakapeung nu jadi bangbaluh kasusah teh mikiran nu leutik nu gede poho kitu.
mikiran uletik karena gede poho, padahal di paparinan ku Allah teh suur, tapi hiji hal urang teh palai teu ka sorang, jadi asa ripuh dunya teh gitu. Nah, para sepuh miwaser sieuna, Allah teh ngajarkeun ka urang maparin jalan kitanya supados urang lulus banglus di dunya, senang di dunya gitu, teras-terasan, mangka saresna tos aya resepna. Naon resepna teh Ibu? Hilap deui nya. Wala sering ngawas teteh, hilap deui resepna teh. Pan aya dina Al-Qur'an. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Wa may yataqillah, teh ayatna teh kayaknya mah jalan apal we. Teras. Sing saha anu takwa ka Allah, yaj'al lahu makhrajan wa yarjuhu min haitsu la yahtasib. Dua apa? Sing saha anu takwa ka Allah, yaj'al lahu makhrajan, pasti tatina ilmu bahasa mata karasan mah ieu mah lulusan mualimin aya nya, lulusan sanawiyah aya. Mun aya dina bahasa Arab nganggo man, paneta wa mayatakilah ayaman, kadituna aya fiil mudore anu dijajem gitu nya, eta teh jawab dina man, ngahartoskeunana pasti gitu. Jadi mayatakilah sing saha anu takwa ka Allah, yaj'al lahu pasti gitu. Mantena Allah teh bakal ngajadikeun lahu pikeun manehna makhrajan. Makhrajan teh jalan kaluar. Wa yarzuku sarta pasti Allah ngarizkian min haitsu la yahtasib, tina arah nu teu disangka-sangka. Para sepuh miwasa sedayana, di dunya mah da ieu mah tempat ujian. Pinuh ku kasenangan tapi ujian pasti aya. Dina rumah tangga aya ujian teu? Seueur tuh. Seueur mana jeung kanikmatan? Seueur kanikmatan, tapi ujian seueur nya. Lah seueur. Ari ibu-ibu palai teu aya ujian? Palai. Maot atuh. Upami ibu-ibu alim kengeng ujian maot. Tatas maot teu aya ujian deui. Leres teu? Urang ulah alim nampi ujian. Nu penting mah urang dina nampi ujian teh aya jalan kaluarna, gitu kan? Ibu-ibu bade nyakolakeun misalkeun ka sanawiyah. Sabaraha ieu ka sanawiyah? 5 juta. Aduh, mirah. Mirah. Dan di ditu mah aya nu 10 juta, bari ka SD eta teh. Mirahnya 5 juta tina 10 juta mah. Di SD IT di ditu di Katapang aya sabar SD, SD. Aya sabar SD nu 10 juta atawa nu 11 juta, nu 12 juta, nu mirah teh 8 juta 800. Lebet ka SD teh. Ari di dieu sabaraha lebet ka SD? Oh, gratis. Kasanawiyah 5 juta. Oh, dibandingkeun jeung itu mah mirah. Rada kerung teu nalika bade ngalebetkeun ka sanawiyah. Kerung. Nah, rada kerung. Nah, biayana ibu sareng bapak. Tadi ge wa mayatakillah sing saha jalma anu takwa ka Allah, yaj'al lahu makhrajan, pasti aya jalan kaluarna. Jadi urang sadayana tong terlarut atau larut dina kabingung. Jalani we. Sabab yakin asal urang takwa ka Allah bakal aya jalan kaluarna. Teu cios nyakolakeun ka sanawiyah. Cios tah berarti aya jalan kaluarna teh. Jalan kaluarna mah tiasa mayun ka ditu. Sor Ustadz Yayan teh pangetanya, wios ari teu aya ayeuna mah enjing we. Dicicil 3 kali misalkeun ayeuna 2 juta dinten enjing 2 juta pageto 1 juta mah tamat.
Ah, tilu dinten mah aboting. Tilu tahun, gitu kan? Biasanya tilu tahun. Tuh, ayak gening jalan kaluarna. Ulah liren, ah moal kios ka sanawiyah teh. Mahal, mending kene. Kanu murah we, lebet deui ka SD meh gratis deui. Eta nu kaeji. Jadi dina hirup di dunya teh gitu nya. Urang mah ulah mang-mang ulah hariwang. Nu penting mah urang usahakeun diri supaya takwa gitu. Lamun takwa mah pasti tong mang-mang pasti yaj'allahu makhrajan. Ku Allah bakal dipaparin jalan kaluarna. Naon we kasusahan sanesnya kolakeun unggul. Naon wae oge kasusah pasti aya jalan kaluar naku Allah dipaparin jalan kaluar asal urang takwa tanu kahiji. Nu jadi bang balu hirup teh ku umumna manusa mah nu kadua nya eta masalah rizki teh. Leres teh. Nu jadi pusing teh mikiran rizki. Leres. Matak jalma anu bungbeng ka ditu ka dieu ge. Urang Bandung anu ka Jakarta, urang Jakarta anu ka Bandung, urang Indonesia aya anu ka Jepang, urang Jepang aya anu ka Indonesia. Burber ka ditu ka dieu. Urang Bandung aya anu ka ditu ka Papua, PT Freeport. Di Papua aya anu ka Jakarta, anu ka Bandung. Ka ditu ka dieu teh naon tujuanana? Sabenerna mah rata-rata mah milari rezeki. Jadi eta keur jalma nu takwa dipastikeun ku Allah dijanjian wa mayyatakilah kaditu teh aya wayar zuhu sareng pasti Allah bakal ngarizkian min haisu la yahtasib tina arah nu teu disangka-sangka. Ari urang gitu nya masalah rezeki heula. Sadaya nu katampi teh eta teh nu diperhitungkeun awalna atawa aya nu teu diperhitungkeun. Aya nu teu diperhitungkeun. Aya, seueur. Seueur. Komo anu icalan mah kitu nya. Dalah anu gajihna tetep ge nu damal misalkeun di pengtai, nu damal di pamarentah. Kuhitungan sakitu iya gaji teh, sasasih teh. Dihitung dari biaya pengeluaran. Uang kuliah 6.5 juta. Gitu ya, UKT. Wami kagungan barangkali anu kuliah. Meuli beas segala dihitung. Sadaya nak, duka listrik, sepatu, baju, lipstik. Naon deui? Bedakah segala dihitung. Yakin teteh moal. Moal cukup. Wah, teteh mun dietang. Teu percanten bilih anu tacan ngetang, cobian etang sagalana sasasiheun. Moal cukup. Komo make jeung keur piknik mah. Nah, tapi kanyataanana mah kan cukup we. Tiba heula bingung teh duk ayeuna aya keneh. Gitu. Terusnya. Tah min haisu la yahtasib teh seueur teteh pemaknaanana. Nyata nu penting mah urang cukup. Kalebet urang nyukupkeun diri, ieu ge min haitsu la yahtasib. Parsepuh miwas sareana. Jadi wa may yataqillah gitu. Aya dua teteh. Yaj'al lahu mahrojan bakal dipaparinan jalan kaluar gitu tina kasusah, kasulit, karipuh, kabingung urang. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Jeung bakal dipaparin rizki ti arah nu teu disangka-sangka. Dasim kuring teu disangka-sangka atuh jadi guru. Upami bapa ibu nguninga ya kana cita-cita sim kuring mah kapungkur teh cita-cita hayang jadi pagawe patal banyaran. Kata teh. Naha pun bapa pan dipatal. Bukan sim kuring kieu, mun sim kuring laksana kita ke kelas 6 SD ieu teh. Mun sim kuring laksana gitu jadi pagawe patal banyaran sim kuring mah rek syukuran gitu nuang lotek nganggo daging. Dasar budak gitu keur budak teu laksana atuh teu tulus syukuran teh
nepeun ka SMP, SMP mah ngawitan we, kenal sareng rencangan-rencangan, robi cita-cita teh. Di SMP mah sim kuring hoyong janten ahli bangunan. Nu mawi mohon. Sakola teh sim kuring mah hoyong ka STM Leuwih Gajah harita teh. Dugi ka kelas 3 SMP tos bade ujian ge ka STM Leuwih Gajah we wartos ka guru teh di SMP teh. Tah kitu. Na ari dina tungtung tos lulus ujian pun paman Ustad Nur sumping ka pun biang ceuk si Ujang teh tong ka STM keun meuni ge ka SPG keun ge kitu. Saur pun biang teh geus ka SPG. Tim kuring teu wantu nolak sanajan hate hoyong jadi ahli bangunan. Lebet ka SPG tuh jadi we guru. Teu disangka teteh. Teu disangkanya dicita-cita hoyong jadi pegawai pabrik bet jadi guru. Teu kasorang teu cita-cita teh. Ari ibu-ibu kasorang sadayana teu cita-cita. Teu benten sareng cita-cita. Ibu-ibu ngan tipayeun teh ditaros teh pala jadi dokternya. Anu pala jadi pilot yang gitu. Teu kasarorang. Para sepuh miwah sarusehna wangsul di kana pokonya wamanya takilah siksa anu takwa ka Allah gitu. Maka bakal aya jalan kaluar. Tah cep depan nikah teh mun diibaratkeun mah seperti pemandangan teh. Ningali ka gunung kumaha ditu di Pangalengan tinggal di kajauhan teh endah pisan kitu nya. Nalika di sorang gitu eta ternyata nu dianggap endah teh seueur nu teu endahna. Da keur nyawang mah teu nyangka capek atuh ka gunung teh. Leresnya atas ka gunung. Oh sumanget ari geus naik ka gunung sakapeung mah keur di gunung teh. Ah ream deui ka dieu kitu sakapeung mah gitu. Tapi geus ka handap mah hoyong deui gitu. Endah tapi nalika di sorang mah aya we masalah tos rumah tangga taroskeun ka raka atuh. Aya masalah mah di rumah tangga mah. Gitu ngan nu penting mah urang boga bekal gitu mun boga bekal terutama katakwaan ya ja'allahu makhrajan bakal aya jalan kaluar mah eta nu penting mah prinsip mah kanggo calon panganten sanes kanggo urang sadayana gitu nya para sepuh miwah sadayana kebilih lamiting nya margi ieu mah da katilu tadi ge. Oh, hetri. Oh, ah tereh jam 11 ya. Para sepuh miwah sareurena, nawe dukeun naon tadi teh jadi hilap deui. Hah? Oh, naik gunung. Bakal aya kitu nya dina hirup mah ujian, cocoba teh bakal aya. Rupa-rupa. Sakapeung gitu hiji jalma mah cocoba nanti di budak. Budak geringan aya anu kitu. Nya sakapeung bisa coba teh di salaki salaki na liar wae aya anu kitu tapi keuheul ibu upami salaki liar wae keuheul tuh sakapeung cacoba teh ayana di istri carogena teh hatena teh geus wah sebab istrina kaditu ka dieu wae gitu komo mun langkung ti kaditu ka dieu cacoba bakal aya. Aya dina awakna sarehat ekonomi hese gitu nya aya ekonomina sae awakna ririwit aya wae gitu coba mah bakal aya ngan nu penting urang aya jalan kaluarna nu penting gitu nya tah nu kusim kuring ayeuna bade dilajengkeun ieu mah bekal kanggo nu bade nikah sareng nu tos nikah tos nikah. Upami iya ibu-ibu tos tarakwa teh acan. Bingung tuh teh mun taros kitu mah. Tong warah ibu-ibu mun naros ka sim kuring ada bingung. Rek nyebutkeun atos takwa asa isin nya. Disebutkeun teh acan. Isin kene, ada teh isin naon? Tah ieu we. Ibu-ibu nya. Supados urang dina hirup teh nalika aya ujian, nalika aya bang balu sagala rupi teh aya jalan kaluarna oge rezeki ku Allah teh dipaparin
ti arah nu teu disangka-sangka, maka urang kudu ngusahakeun jadi jalma anu takwa. Atanapi dina kecap sejen da takwa teh saurna gitu, aya ulama nyebatkan kieu ari takwa teh eta teh tiasa dipersentase cenah. Jadi aya nu takwana teh karek 40%, aya nu takwana teh karek 60%, aya nu nguningakeun kitu. Atuh upami dipersentase gitu mah target urang teh ningkatkeun katakwaan gitu. Sim kuring ngantos saresna ngabahas ieu Dr. Nasih Ulwan gitu nya, ulama anu kasohor ti Malaysia ieu teh kantos maparinan naon-naonna teh nya resep. Resep pikeun ngahontal supados gampil jadi jalma anu takwa. Aya nu emut naon wae eta aya 5. 1 ketuhanan, eta mah Pancasila. Jenis ketakwaan. Resep ketakwaan aya nu emut kene Ibu 5. Tah urang emutkeun deui nya. Kahiji teh urang kedah sering muahadah. Muahadah teh tina kecap ahdun. Ahdun teh janji. Muahadah hartina urang cing sering ngemut-ngemut janji. Janji ka saha? Ka Allah. Kana tangga mah eta mah nomor 2. Sanes nomor 2 tong dilaksanakeun sanes. Janji ka tatangga, ka baraya, janji ka nu nganyukeun jeung sajamal, eta nomor 2 nya. Janji nu utama keur ngabentuk katakwaan mah janji ka Allah. Ibu kantos janji ka Allah. Buah hilap deui. Ibu-ibu kantos janji. Naon janjina ka Allah? Mun si Aa nikah rek nabeuh Ustaz Ucu. Sanes eta. Jeung nyebutna ge nabeuh. Janji ka Allah teh nu caket teh ku urang sering janji. Ibu-ibu janji ka Allah teh seueur pisan. Tiap dinten teh ibu janjina 17 kali mun tara salat sunat. Dina Fatihah eta teh aya janji. Naon? Tah eta iya ka sanes iya kana budu sanes tah iya ka mun dipisahkeun kitu nya kada ibu tah ulah iya kana budu ulah kitu iya ka naon iya ka teh mung ka Gusti wungkul nganggo wungkul meh antem iya ka teh mung ka Gusti wungkul na budu abdi tabihan abdi sadaya rek teras-terasan ibadah itu nganggo teras-terasan. Naha make teras-terasan? Sim kuring wantun narjamah gitu. Margi eta teh pingil mudore. Pil mudore mah taroskeun ka Ustaz Juris. Eta teh lil istimror. Istimror teh hartina terus-terusan. Matak dina Fatihah sanes ku pingil madi. Pingil mudore. Lil istimror. Jadi iya ka na budu teh mung ka Gusti wungkul. Nau wungkul. Eta teh dina ngandarakeun nahwiyah malam itu nya. Eta teh maful bih dikapayunkeun maful bih mukodam. Eta teh stressing na gitu. Karena iya ka na bahasa barudak mah stressing nana. Hartina mung ka Gusti wungkul na budu abdi sadaya rek terus-terusan ibadah. Jadi dina prinsip Islam mah kedah terus-terusan ibadah teh. Sabab lamun teu terus-terusan na pikiran teh ibadah teh salat. Sadinten 5 kali misalkeun. Lamun urang prinsip dina Islam mah kedahna pan aya. Dina naon teh hayatuna teras hayatuna kuluha
ibadatun tak hayatuna hirup abdi sadaya teh kuluha sakabehna. Jadi timimiti urang nyaring nepkeun ka nyaring deui. Nah, ti nyaring deui ka nyaring deui. Mohon nyaring kulem ka nyaring deui kitu. Ti nyaring deui ka nyaring deui cek bahasa nu dagang mah geuning 24 kali 24 jam gitu. Eh tama lamun dina namunya satu kali 24 jam. Wajib lapor. Tah urang teh ibadah teh kedah teras-terasan, ulah disangki. Ibadah teh salat teh unggul. Pamitos salat subuh teras wiridan karaos urang teh asa ibadah keneh nya. Pamwiridan. Rengse we wiridan. Terase ngawasuh wadah. Ibu-ibu, parawasan ibadah sanes. Saya tamun parawasan ibadah mah. Seseueurna mah parawasan sanes ibadah. Tah lamun amek-amekan sanes ibadah. Banyak ibadah amek-amekan. Sok bayangkeun mun ibadah amek-amekan, Allahu Akbar. Sok bayangkeun pernah aya nu ibadah amek-amekan gitu? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Moal aya padahal ngawasu wadah ge ibadah. Nah ngawasu wadah sok kamu kon gumrah rada dibebet pedah salakina main HP gitu di rumah wadah teh. Sok ibu taranya ibu mah rengse ngawasu wadah teras ngepel perasaan urang ngepel ibadah sanes lae tara aya amek-amekan keur ngepel tara tuh. Capek Ustaz tuh abak. Tong. Aya nu berarti tong dicin tincaknya aksaraan. Takhir. Oh mun basa keneh gitu. Tong dipincak nuju ibadah gitu. Tong dipincak nuju ibadah gitu. Takhir. Tah hayatuna kulluha ibadatun. Hirup urang teh sadayana ibadah. Gitu. Jadi sadayana teh angok jadikeun ibadah. Kabayang mun sadayana dijadikeun ibadah ganjaranana sakumaha numpukna. Mata dina Islam mah nikah teh ibadah teh. Ari ibadahna teh akadna unggul sanes. Sanes ti akad nikah dugi ka talak muntalak dugikeun ka maot sapanjang rumah tangga eta teh ibadah kitu. Jadi ibadah nu panglamina waktosna ternyata sanes saum Ramadan tapi nikah teh panglamina teh narima gitu nya perlakuan sae ti caroge ibadah teteh kumaha cara mayunanana. Kalolesan caroge teh perlakuan ka urang teh rada matak teraos ibadah dina nampina kedah kumaha kitu. Nya ibadah teh panjang pisan. Tah matak bekalna kudu katakwaan. Saur Dr. Nasih Ulan tadi nu kahiji kedah sering muahadah. Cing sering urang teh ngemut-ngemut pang-pangna dina salat ibu. Nah sholat gitunya saya nama emut sadayana teteh hartosna ngenpang-pangna dina nalika urang iya kak nak wudu wa iya kak nastain pang-pangna urang cing manteng hati teh urang teh teteh janji ke Allah gitu. Teteh bakal ngagampilkan urang ngahontal takwa sama urang kes janji pak gitu janji ke Allah. Nalika urang amek-amekan ge emut Allah ibadah teh ieu teh kitu. Ngawasuh wadah teh ibadah, ieu teh ibadah ibadah. Jadi ieu teh ngagampilkeun ngahontal katakwa. Nu kadua saur Dr. Nasih Ulwan, naon nu kadua teh Bu? Tadi muahadah. Nu kadua nyaeta muraqabah. Muraqabah teh hartosna nyadarkeun diri urang sadayana
dipencrong dipocong hok ku Allah itu nyadarkeun diri urang sadaya teh salawasna aya dina panalingaan Allah. Jelema jahat nya, jelema jahat sajahat-jahatna jelema lamun keur aya di tempat nu aya CCTV kitu wantun ngalakukeun kajahatan teh moal naha aya nu ningal kitu nya. Nu teu make helm burung bung burung bung mung tarikun ningal di payun aya polisi teras moal jauh mengkole kitu jadi ka lebet kana gang malah dina eta mah dina TikTok aya aya polisi lirenkeun jauh ka sawah kitu siga nu tanur tah kitu karakter jalma mun aya nu ningali kitu nya. Padahal paningali Allah sareng paningali CCTV tebi CCTV mah mun aya payuneun urang nu katingali beungeut urang unggul tongongna mah teu katingali pan leresnya komo hatena teu katingali ari CCTV Allah mah nyaeta malak naon CCTV Allah teh malak naon namina teh rokib sareng atid eta mah sanes katingali rupa na wunggul apal jeung hate-hatena kitu langkung hebat di CCTV kitu ibu-ibu ngaos misalkan getol saja jalan aya jeung tetangga teh kitu lamun tetangga rada hare-hare teh langsung di deukeutan hoyong ditaros di mana ibu tos ngaos telenjang deui oh yeuh pantona nutup di ketrok terus aya naon acuh ibu tos ngaos naon bape moal moal aya nu kitu kitu nya moal aya tapi sifat eta teh sok aya teh nya sifatna ari bentukna kitu mah moal aya tah Allah mah maha uninga matak. Sim kuring kantos ngabahas aya jalma anu berjuang di jalan Allah dina perang. Tah ceuk para sahabat teh huwa suhada. Oh eta teh suhada dugikeun ka carios eta teh kitu nya. Huwa suhada teh dugi ka Rasul. Ceuk Rasul teh la huwa min ahlinar. So Rasul lain eta jalma mah ahli neraka atuh kitu. Pan sahabat teh aneh ditaroskeun ternyata gitu eta jalma teh kauninga dina akhirna rehing nalika perang keuna ku panah duka panah duka tombakan ku senjata keuna kana awakna nyeri kacida teu tahan teu sabar kitu narima nyeri ah nyeri pisan bebes keuna sakalian dugikeun ka keuna kana jantungna maot statusna maot bunuh diri tah Rasul dugi kan kitu naha sabab dina ieuna aya teu sabar kitu nya teu sabar aya deui dina hadis mah nu dijagrakeun ku Allah teh balah ka ditembungkeun tah ieu yeuh cenah balesanana keur jalma anu sahid keur jalma anu tukang maca Quran sareng sajabana. Kunaon anjeun sahid? Saur anjeunna teh nyata karena Allah Gusti. Lah kadabta anjeun bohong jeuna. Tah tungtungna mah pan dina eta hadis sapanjangnya paul kia pinar dialungkeun kana neraka. Naon jadi sabab niat gua. Tah para sepuh miwas sesena lamun urang sering muraqabah ngayakinkeun diri yen urang teh dipocong ku Allah dugeun ka apal kana niat-niatna. Insyaallah urang sadayana bakal apik gitu. Duh, lami teuing nya. Makaning name 2 ibu. Sadayana teh sabariji? 5. Wah, dugi ka jam 12 ieu mah. Wios. Ah, wios, capek.
urang deg-degan nanya singketna, singketna kia. Jadi kahiji urang cing yakin, urang teh sering janji ka Allah kudu ditepatan, tadi jalankan. Yen urang teh janji ka Allah teras-terasan, rek teras-terasan ibadah. Nuka dua cing yakin, urang teh tiap gerak teh salamina dipantau dipocongok ku Allah, dicatat ku malaikat rokib jeung atib. Duwin ka niat-niatna dicatat. Ya matang ke tah bade nikah. Teteh niat teh cing leres pisannya. Sanes hal anu sepele teteh niatna cing leres. Nu katilu tah nu katilu mah resep supados gampil jadi jalma nu takwa teh nyeta muhasabah. Tah ieu mah tos wanoh nya ibu-ibu, tos apal ieu muhasabah mah. Sabab aya dina lagu judulna. Aya lagu judulna naon? Apaan teh? Domba kuring. Muhasabah teh ngahisab diri gitu. Menteun diri sorangan muhasabah teh. Tah kaemutan saksanaos benten judul ibu-ibu nya. Masalah lagu domba kuring. Nah. Mendingan bahas eta jeung muhasabah mah dah. Sok. Sabab sim kuring keur ngaos ge ti payun nyaritakeun kecap masalah kurban ku domba celenggeung teh budak. Domba, domba, kuring. Tapi ibu, sim kuring mah kalebet jalmi anu tegas kapun anak tong nyanyi lagu eta. Uningan teu maksana. Ibu-ibu buah resep. Ieu kecap-kecapanana, ieu teh ngaruksak secara teu sadar otak bawah sadar. Cobi geureunnya, wios ngawas eta sakedik. Domba-domba kuring, terus diangon di paraban. Diangon-angon ku kuring, di paraban ku kuring, anakna, anakna. Terus anakna naon kecapna? Dina lagu aslina mah anakna anu kuring, tapi eta teh teu konsisten. Kecapna ge domba, domba kuring. Jadi domba kaduana domba kuring, di paraban ku kuring. Di angon, angon ku kuring. Anakna ge kuduna anak kuring. Dina Islam luyun teu. Henteu. Eta teh ditambahan aya kecap-kecap pendukungna mana jaluna kan gitu sim kuring hafal ari di nuhajat da teu aku dipangpet kitu di nuhajat jeung eta teh asal muasalna teh tina dongeng dongeng cawokah dongeng cawokah lalaki gitu anu titik-titik kana domba nalika katewak, nah domba-domba kuring di paraban-paraban kuring, baheula aya dongeng eta teh. Dijadikeun lagu barudak ge kitu. Sok make kecap mana jaluna kan aya kitu nya. Apaan eta nu bogana jaluna mah? Tah kadinya teteh kena teh. Atek sim kuring mah pun anak kitu nya gegeran. Jo domba-domba kuring entong nyanyi eta aja teh nu sae we. Tos heula ah muhasabah teteh kalebet muhasabah teteh. Kada engke dina nyanyi aya lagu domba kuring deh. Muhasabahnya, muhasabah teh meunteun diri urang. Peunteun kanikmatan ti Allah ku urang teh dilenyepan tapakur. Ari urang ibadah ka Allah tos dugi ka mana? Muhasabah. Jeung mun urang baheula ngalakukeun dosa, muhasabah mah gancangan omian tobat ayeuna. Memeh urang mawak gitu. Sabab dina Islam mah sabadag-badagna dosa. Dosa anu panggede na pisan ge mun tobat insyaallah diapunten gitu. Eta dina Islam mah.
matak pentingna muhasabah. Muhasabah teh meunteun diri, memeh kulem teh saena mah nya, memeh kulem, memeh ngadua teh narawang heula alam ka tukang, keur ngora teh rea dosa, engalan istighfar kitu. Gusti, hapunten dosa eta kitu. Bilih urang geus dosa mawa teh can nyuhunkeun dihapunten. Kira-kira ge kumaha jadi beban di akhirat. Matak ayeuna meungpeung hirup kene. Keur jalma anu kantos ngalaman teu damang wales, ayeuna jag-jag deui kedah syukur eta teh Allah maparinkan kasempetan kanggo tobat. Sim kuring ge kungsi COVID. Lebet ruang di ditu ruang khusus COVID, ayeuna jag-jag keneh alhamdulillah meureun Allah teh mere kasempetan deni tobat kitu nya. Ieu pentingna muhasabah. Muhasabah teh meunteun diri sorangan, lain meunteun diri sorangan batur mah gororeng nya urang sana seta sana sensitifnya sok aya nu meunteun diri sorangan teh nya batur teh siga goreng kabeh manehna pangalusna sanes muhasabah di dieu mah. Muhasabah amal urang dibandingkeun jeung kanyaah Allah. Lamun urang seueur ibadah kitu alhamdulillah teraskeun, tingkatkeun. Tapi lamun urang muhasabahna emut baheula teh rea dosa, tobat engal kitu. Nu ka opat, wah hebat emutanana nya. Nu ka opat, nu ka hiji naon tadi teh? Muahadah, ngemut-ngemut janji. Nu kadua, murokobah, nyadarkeun diri urang teh di pantau ku Allah. Nu katilu, muhasabah teh meunteun diri urang bandingkeun jeung kanyang Allah kitu. Nu kaopat? Oh, nu kaopat teh acan. Nu kaopat mah nyaeta muakobah. Ikob teh siksa. Muakobah teh wani nyiksa diri sorangan. Kitu secara bahasa mah maksudna lain ngagebugan sorangan. Nyiksa diri teh nyaeta nahan tina karesep, mun eta teh karesep matak dimaksiateun. Resep karena eta teh, tapi eta teh matak ngajauhkeun tina ibadah. Sanajan resepan urang eureun tina karesep teh kasiksa nya. Leres teh? Urang mun liren tina karesep eta teh asa kasiksa awak teh. Tah kang mun sok nyesep liren tina nyesep teh kasiksa. Sim kuring kantos ngalaman. Liren tina nyesep teh saminggu mah asa kasiksana teh pisan. Dukeun ka wengi, dukeun ka jam 2 teh teu daek reup atuh. Bakatingku emut hoyong yang ngarokok. Dugi ka subuh teh parat, asa kasiksa. Saminggu kasiksa anak pisan teh. Tah, minggu kadua mah sakinten teh asa kasiksa teuing. Tapi tos sataun ge sok aya we ngimpen hoyong nyesep keneh. Asa kasiksa teh gitu. Sanes, oh wios anu nyesep pawios, da teu haram. Ieu mah kang omisil nyontokeun. Ngalirenan ka resep teh asa kasiksa kitu muakobah teh kitu. Ya. Tah lamun karesepna kanu haram asa kasiksa liren teh tapi kedah gitu. Muakobah kadinya saya sekarang ngarokok. Eta mah kamu contoh meh ka hartos gitu. Ari ibu-ibu satuju upami caroge liren ngarokok? Satuju. Eta mah hasil survei bapak-bapak. Tos dia muakobah teh kitu nya, muakobah teh urang resep kana hiji hal, resep pisan. Tapi ternyata eta teh matak pidosaeun. Sanajan resep urang liren. Liren teh urang teh asa kasiksa da resep teh. Ya gitu. Nahan tina karesep teh eta teh kasiksa jiwa urang tapi kudu dilakukeun eta teh muakobah. Panungtung, wah jauh atuh panungtung. Alhamdulillah. Entong atuh panungtung mah nya. Panungtung mah
nyaeta mujahadah. Mujahadah teh tina kecap jahada, jihad. Cenah eta keneh teteh. Naon? Ari jihad naon? Sanes ngajihad. Eta mah disingkatkeun jihad eta mah. Ngaji poe ahad jadi jihad. Lamun peuting jihad ting. Jihad mah ngaji ahad peuting. Bakal gitu. Jihad bahasa Arab mah tina jahada teh hartina bahasa Indonesia mah bersungguh-sungguh. Nya-nya gitu. Jadi serius gitu naon deui nya? Tah bener-bener. Jadi mujahadah mah bener-bener. Jadi bener-bener mah kieu ngeten mun salat usahakeun bener-bener dina salat teh. Nah, cing awasan teh cing kalenyepan. Mun ngaji cing bener-bener gitu ngaji ge ngadangukeun gitu. Supados kahartos. Mun diajar ulah-ulah ngamanfaatkeun sesa waktu ka diajar ge. Sok diajar ka di masjidnya, da ngaji kieu sareng di masjid, eta teh tebih sae keneh ngaji di masjid. Di dieu mah ngan sakadar kanggo mempertahankeun level keimanan teh ngaji kieu mah. Tah di masjid mah diajar, eta teh cing leres-leres urah ah kewe ari salse. Tah ulah aya ngaji mah ngadaguan salse. Lebetkeun ngaji teh kana agenda kesibukan gitu. Jadi agenda kesibukan mun perlu mah dicatet kegiatan hari Sabtu kahiji ngaji, kadua ngaji, katilu ngaji pantilu kaopat nyangu entong nyangu heula atuh karunya eta di bumi. Jadi agendana kahiji kegiatan Sabtu nyangu heula, kadua ngaji gitu. Intina mah cing nya-nya dina ngalakuin bener-bener gitu. Ulah asal-asalan. Besok ayanya asal-asalan teh. Boh dina ngaji, boh dina diajar. Baru dakir datang ka sakola, guru nerangkeun. HP dia aya budak teh kitu aya. Budak SD nyaoh HP geur di kelas. Aduh, ieu budak kitu teh. Kan kusim kuring teu dicarekan komonogeun ka dicabok mah teu. Teu kengeng eunah kabungkur kétang tara da nyabok. Tah kitu. Diarahkeun cing nya-nya diajar. Aya teu nyaoh HP. Kitu we penteh ka ditu ka dieu perhatianana teh. Tah baru dak sakola kitu ibu. Da baru dak sakola teh nu nilaina awon teh sanes. Bodo sarasna mah. Manusa mah ku Allah dipaparinan akal teh tos cekap pinter sarasna mah. Ngan konsentrasi belajar mu jadi masalah. Ibu-ibu putra gitu teteh. Konsentrasi diajar. Tah kanggo mencapai takwa ge kedah ngusahakeun konsentrasi diajar. Di masjid, dina pangaosan atawa dina hal-hal nu sanesna. Oge mun kagiatan cing nya-nya kitu ulah asal-asalan gitu. Prosesna kitu pentana intina pentana urang rangkum keur bekal hirup urang supaya bagja di dunya parat bagjana nepeun ka akhirat teh kedah gaduh bekal tajawu wadu fa inna khairu jadi takwa. Aranjeun kudu bebekelan saestuna bekel nupang saena teh katakwaan. Rasulullah kantos nguningakeun innal bahro bahrun amiku. Inna dunya bahrun amiku. Saestuna dunya teh eta teh lautan nu jero gitu. Gitu. Diuningakeun ka ditun teh aya kedah ngabek-bekel ku katakwaan. Kanggo ngahontal katakwaan atawa minimal ningkatkeun katakwaan mangka ieu teh aya hiji wejangan tadi diuningakeun ku simkuring Dr. Nasihulan aya 5 tahapan kahartos teu ngaranggo dalil anjeunna ge kahiji nyaeta naon tadi teh muahadah alhamdulillah muahadah ngemut-ngemut kana janji nu kadua murokobah, murokobah teh
nyadarkeun diri urang teh salawasna di pantau, dipencrong, dipocong. Oh. Nu katilu muhasabah, muhasabah teh nganilai diri urang gitu nya. Nu kaopat muaqabah, muaqabah teh urang kajeun urang ripuh tapi ngeureunan anu matak pidosaeun gitu. Nu kalima mujahadah cing nyanya gitu, cing serius gitu. Sok sanaos dina Islam nu dinilai teh sanes hasil dina Islam mah. Beda jeung sakola. Sakola mah nu dinilai teh hasil. Hasilna sakitu kengeng penghargaan dina Islam mah sanes. Nilaina teh tina proses. Jadi pendekatan penilaian proses jeung bahasa pendidikan mah. Pendidikan proses pendekatan penilaian proses teh ibu-ibu. Jadi ulah alit mana mun diajar hese wae batur mah sakali jol apal urang mah 5 kali can apal kene gitu tah tong alit mana itu mah ganyaranana hiji sakali apal hiji urang mah 5 kali can apal kene berarti ganyaranana langkung 3-6 nya kan mun can apal kene 5 mah namihan deui gitu mending genep mending hiji mending genep itu. Nah, teras we dasane kete moal ditaros ieu teh tiasa tahsin teu di akhirat teh moal ieu teh kungsi diajar tahsin teu diajarna sabaraha lami kitu di akhirat mah ieu teh pinter ngaji Quran sanes ieu teh sok maca Quran tara kitu beuki seueur maca Quran beuki seueur pahalana kan diatana ge perhurup kulu harfin bi asri hasanatin. Setiap huruf teh eta teh 10 mah kirangnya 10 nah kahadean gitu. Panjang deui atos asa gitu. Hapunten nya bilih ka kaliruan, mudah-mudahan aya manfaat. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.